2 rakaat ngalaksanakeun salat sunnah bari nganggo siwak eta lebih bagus daripada 70 rakaat tanpa siwak. 2 rakaat duha make siwak eta lebih bagus daripada 70 rakaat duha tanpa siwak. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tambihun utawi iki saweji pepeling. Zakaro as-Sam'ani wis nutur sapa Imam Sam'ani ulama Tabaqah 563 Hijriyah fi Jaujatin Sogirin dati abawain wayajibu aidon alaman maro etanya lan lagi wajib aidon halemaning alaman maro ingatase uwong maro wis liwat yaman yajibu nahyuhu opo nyegahna yasi mumayyiz anil muharramati saking pirang-pirang kang den haramkeun wa ta'limuhu lan apa ngawurukanane yasi mumayyiz al wajibati ing pirang-pirang perkara kang wajib wa nahwahalan saumpamane wajibah min zairi sara'i dhahirati saking sakakarine pirang-pirang syariat kang zahir walau sunnatan lan sanajan iku sunnah walau sunnatan ay walau kana sunatan lan sajan ana yasi sarai' iku sunatan hukumna sunnah kasiwakin kaya nganggo susur wa marahu lan wis merentah yasi man wa amruhu lan wajib opo amruhu merentahna yasi man maro bidzalika kalawan ikiliki sa'i sarai' wala yantahi lan ora narima kata wujubu mamaro apa wajibna barang kang seliwat ya barang alaman maro ingatase wong kang liwat yasiman ila bibulugihi angin kalawan balegna yasimu mayiz angin kalawan dugina semu mayiz rasyidan hale pinter wa ujratu ta'limihi utawi biaya belajar na ya mumayyiz dalika ing ikilah iki sa'ira syara'i dhahirah kal qur'ani kaya Quran wal adabi lan belajar ilmu adab bimalihi ku tetep ing dalam harta bendana ya mumayyiz suma maka seterasna ala abihi ngatasi bapa mumayyiz suma ala umihi maka kali-kali ngatasi biang mumayyiz tambihun utai kiliki sawiji pepeling zakarus nutur sapa Imam Sam'ani ulama Tabaqat 563 Hijriyah fi Jaujatin Sogiratin ing dalam pamajikan kang cilik datil abwawain kang anduene bapa biung roro Inna wujuba ma maro alaihi masatuhune wajibe barang kang lewat ya barang alaihi maiku tetap ingata saya si abawain Fazauzu maka iku salakina Faqadiyatuhu makutawi qadiyahna
Zakaro sam'ani wujubu darbihai wajib mekprekna iya si zaujatin sagirah wa bihi lan kalawan darbiha walau pil kabirati lan sanajan ana pil kabirati ko tetep ing dalam pamajikan kang gede kang tua kama soroha kay barang kos mertalakaken Jamalul Islam sapa Syekh Jamal Islam Al-Bazzari ulama Tobaqat 683 Hijriyah. Kala ngandika sapa Syekhuna Gulisun sedaya Ibnu Hajar wa huwa utawi huwa ya ma soroha zahirun iku kang zahir ilam yakhsha lamun tawar wedi yasiman nusujan ing ngabangkang watlaqo Zarkasi lan ngamutlakaken sapa Imam Zarkasi ulama Tobaqat 794 Hijriyah an-nadba ing sunnah mukul wallahu a'lamu bi muradihi bidzalik. Syekh Zainuddin Al-Malebari masih ngajelaskeun kewajiban ka indung jeung ka bapa atas anak-anakna. Di antarana lamun tea Ki Jaid boga anak, si Ahmad anakna usiana kira-kira 7 tahun, mumayiz dahar sorangan, nginum sorangan, obeh sorangan jeung saterasna. Maka di mana-mana eta si Ahmad ninggalkeun salat, di mana-mana si Ahmad datang kana waktu salat, maka wajib ka indung bapana kudu nitahkeun salat di usia 7 tahun. Ketika si Ahmad ninggalkeun kana salat di usia 10 tahun, tos dititah tetep wae ninggal, maka eta wajib diwuruk, dididik kalawan sistem digebugan ku indung bapana. Tapi cara ngagebugna lain doang koramil, ngagebugan maling, diatur ku agama. Lamun nganggo hoe dampalna gitu jebret naon deui tah kewajiban indung bapana atas anakna. Wayajibu jeung wajib deui alaman maronah yuhu kajal manu parantos kalangkung man teh indung atau bapakna atau jalma nu kawasiatanana ngalarang kana sakabeh perkara anu diharamkeun ku agama. Jaid teh boga anak Ahmad, maka eta si Ahmad usia 7 tahun, indung jeung bapana wajib ngalarang si Ahmad ulah sampai dugi ngalakonan barang nu diharamkeun ku agama atawa nu kawasiatanana. Lain hanya sakadar ngalarang, tapi wajib ka indung jeung ka bapana kudu magahan perkaraan wajib cek agama. Sabangsa nu wajib tina sakabeh syariat anu dhahir eta kudu bener-bener dipagahan ku indung jeung ku bapana atawa ku bapa kolot namun indung bapa yang geus eueuh atawa jalma nu kawasiatanana. Pagahan rukun salat, rukun wudu, cara wudu, cara salat, kitu pangbatalan wudu, pangbatalan salat, kewajiban tak ka indung bapa magahan ka anakna. Mun teu bisa maka anterkeun ka ahlina ka majelis taklim, kita diurukan ku ustad-ustadna.
Naon bae syariat agama nu dohir puasa kudu dipagahan cara niatna pangbatalan puasana, dugikeun ka haji zakat pagahan jeung anu berkaitan jeung nu eta. Kumaha lamun kira-kira ieu majah hukumna sunah, mana tah sunah model make siwak, eta make siwak sanajan sunah tuh magahanana ka indung bapakna atas anakna, bapak kolot ka incuna, jalma nu kawasiatan eta wajib magahanana. Bahkan cek Syekh Nawawi mah dina kitab Nihayatuz Zen dicaritakeun termasuk hadir berjamaah eta teh kawajiban ka indung jeung ka bapana kudu marentah terus kitu teu eureun-eureun. Sanajan cara make siwak, make susur teh ieu wajib pagahanana, wajib titahna sanajan barang anu sunah. Jadi ieu mah lain makena, nitahna magahanana. Ari nitahna mah berkaitan sareng ari makena mah berkaitan sareng sunah. Karena sapaket syariat agama sanajan eta hukumna sunah tetep bae marentahkeunna mah indung bapakna ka anakna, pakolot ka incuna, eta berkaitan parentah hukumna wajib cenah. Nah anu mantak diparentahkeun barang sunah naon eta aya mangpaatan nganggo siwak lumayan. Lantaran lamun orang ningali salah satu hadis Rasul dicaritakeun dina Tambihul Ghafilin, arba'atun min sunanil mursalin, aya 4 perkara termasuk kalakuan para utusan. Jadi artina lamun dipake ku orang itiba mengikuti cara utusan, menang ganjaran itiba ka Rasul. Salah satuna cek Rasul at-ta'aturu, make minyak senghit. Eta make minyak senghit kalakuan para Rasul, sunanil mursalin gitu. Di mana kapan bae ratau reka mana, nah rek ngaji jamiahan sunah make minyak senghit, nek salat menghadap Allah sunah make minyak senghit, nek dikir diajar wusul ka Allah sunah make minyak senghit, bangkat naik hadir sanajan sifatna musyawarah itu sunah disunahkan make minyak senghit. At-ta'aturu sunah make minyak senghit. Rek maca Quran, rek maca kitab sunah nganggo minyak senghit. Naon pangna sunah? Karena kalakuan Rasul. Hikmahna setiap make minyak senghit maka malaikat eta nu maha rahmat tarurun, tatanazzalul malaikatu, malaikat eta rurun ngambu sesenghitan mah. Mantak para Rasul mah sok nganggo minyak senghit diantara kalakuanana, maka lamun orang make itu ittiba mengikuti cara Rasul. Hikmah nak make minyak senghit malaikat eta rurun. Hiji tah
Anu kadua kalakuan para rasul teh as-siwak nganggo susur eta nganggo susur kalakuan para utusan ya model kieu lah susur jeung naon tah make susurna jeung kayu tah jeung naon. Nah cek Ibnu Hajar mah ke dina Fathul Muin dipayun wayah sulu bikulli khosanin bisa hasil nganggo susur menang pasunahan setiap barang anu karadak gitu. Wa abdoluha aripang abdol nganggo susur al aud nganggo ieu nganggo kayu aud arok kayu arok kayu susur sunah abdolna ngeun lamun tacan boga kayu susurna kayu arok setiap perkara anu kasar itu karena tuntutan hukumah teu kudu nungguan boga kayu arok bisi can boga setiap barang nu karadak nu kasar tungtung baju gitu model umpamana kieu lah yo kakencakeun heula ti katuh tungtung samping tungtung mukena tungtung sorban setiap nu karadak eta teh beunang dipake nyusur kitu para sadaya sunah rek kamana bae eta rek salat nyusur likum tas salat nyusur rek wudu nyusur tas wudu nyusur rek dahar nyusur tas dahar aya dua pendapat antara nyehil karak nyusur antara nyusur ka karak nyehil nek sare nyusur udang sare nyusur rek maca Quran nyusur maca kitab sara Fathul Muin tafsir jeung sajabina sunah make susur rasanya sabada maca kitab sunah make susur pokona mah di setiap tingkah anu dihitung sae cek agama maka sunah disusuran rek make baju be sunah make susur laula an asuqa ala umati la amartukum bis siwaki cek Rasul itu instruksi ti Rasul laula an asuqa alal umati laula an asuqa lamun aing moal bahan mayahkeun ala umati ka umat aing cek Rasul la amartuhum bis siwaki la amartuhum maka yakti marentahkeun aing hum ka umat kabeh bis siwaki kalawan nganggo siwak ingda kulli sholatin ketika rek salat gitunya. Laula an asuqa ala umati la amartuhum bisiwaki inda kulli sholatin. Jacana hadis manyaritakeun nganggo susurna nalika rek salat doang henteu maksud nama sakabeh ibadah di antarana salat karena eta sajuzna tina ibadah adalah salat nu dimaksud nama sakabeh ibadah. Cek bahasa santri manu kitu ngaranna mimbabi itlaqil juz wa iradatil kul nu diomongkeun nama dina hadis ingda kulli sholati nalika rek salat horeng maksud nama ingda kullil ibadati nalika rek ibadah eta mimbabi itlaqil juz wa iradatil kul nu diomongkeun sajuzna tina ibadah di antarana salat orang maksud nama sakabe ibadah utliko as-shalah alati hiyal juz'u minal ibadah wa urida bihi jami'ul ibadati wa huwal kul utliko as-shalah alati huwal juz'u minal ibadah wa urida bihi al ibadatu alladhi huwal kullu
iradatan majajiatan majajan mursalan mimbabi itlaqil juz wa iradatil kul nu diomongkeun mah nalika rek salat sunah make siwak horeng maksudna mah nalika rek setiap ibadah sunah nganggo siwak lain rek salat bae gitu gede kitu pahalana eta make siwak lamun rek salat gede nage kabina-bina Rasul nyaritakeun dina hadisna cek Rasul rakaatani bisiwaki khairun min sab'ina rakaatan bighairi siwaki 2 rakaat samemeh salat 2 rakaat make siwak make susur eta lebih gede pahalana daripada salat 70 rakaat bari jeung teu make siwak para sadaya 2 rakaat make siwak eta lebih gede pahalana daripada 70 rakaat kalawan teu make siwak jadi lumayan nya make siwak ti katuh kakenca doaan bismillahan doa ayat bismillahirrahmanirrahim Allahumma barik li fihi ya arhamar rahimin lamun nek salat ya bismillahirrahmanirrahim Allahumma barik li fihi ya arhamar rahimin yo tetel terakhir sontrolkeun kalak-lakan gitu itu sunahna gitu cenah teu aya kayu arokna ge ka Mekahna teh pantilok mawa kayu arok datangna teh kana tas ti Mekah paling minta korma jeung sifat Mekah jeung pacar teu naon-naon tungtung sorban tungtung baju tungtung samping tungtung sorban eta mah tacan boga kayu arok heula itu ayat teh mah kayu arok atuh kayu albasiyah ge hade ieu teh nangan kayu albasiyah ulah kanan kayu albasiyah lamun ieu sasangaleun mah khosan saja nu curug bae kitu hade bae kitu asal karadak wae kitu lumayan 2 rakaat nganggo siwak eta lebih gede pahalana daripada 70 rakaat nu teu make siwak pan lumayan eta boro-boro 70 rakaat sampai sapeuting witirna ge jarang kadang-kadang keur daekna ge paling sajagona 3 rakaat awabina 2 rakaat kitu rawatibna aya bernya 20 rakaat mah duhana 2 rakaat pan nyampe tacan nyampe 2 rakaat ngalaksanakeun salat sunah bari nganggo siwak eta lebih bagus daripada 70 rakaat tanpa siwak 2 rakaat duha make siwak eta lebih bagus daripada 70 rakaat duha tanpa siwak 2 rakaat awabin make siwak eta lebih gede pahalana ketimbang 70 rakaat awabin tanpa siwak itu hadis memantak munasabah lamun orang ningali di Mekah mah eta nu ngararobrol teh nyempil be siwak bae kadang sok tempelkeun ceulina kitu cokot deui mun ngobrol eta ngagoh wah ngararopi siwak gitu orang Mekah jadi nyempil di bibirna eta siwak teu kacara orang Indonesia anu nyempilna eta lain siwak udud wa amruhu bidalika jeung wajib marentahkeunana ka indung bapa atas anakna pakolot atas incuna bidalika wajib kita ngalaksanakeun syariat anu dohir sanajan hukumna sunnah dugi ka iraha tah
beres na ieu magahan anak nitah incu magahan incu walayantahi wujubu mamaro alaman maro ila bibulugihi rosyidan walayantahi tacan dugi walayantahi teu eureun kawajiban mamaro wajib titah guguru rukun wudu, cara wudu, pangbatalan wudu, salat jeung sajabina, pangbatalanana, syarat sahna, rukun jeung sunat, mamar we kabeh. Syariat-syariat agama nu dhahir. Teureun-eureun kawajibanana terus dan terus marentahkeun ka saha tah? Alaman maro ka indung bapakna atas anakna, ka bapa kolotna jeung indung kolotna atas incuna. Kajalma nu kawasiatan atas nu diwasiatanana terus gitu ila bibulugi rosidan angin kalawan balegna gitu si anak atau si incu teh rosidan tingkahna rosid eta geus ngeuh sehingga dugikeun ka geus ngeuh ceuk urang ari geus ngeuh teh teu ngantik diparentah itu ngaji der itunya guru ilmu syariat kemudian giliran sholat nilai waktu geus teu ngantik diparentah ngeuh kalau wong adan teh langsung derkacai mandi wudu saterasna ka masjid jadi sholat 5 waktu teh geus teu ngantik diparentah ku indung bapana ku bapa kolotna geus ngeuh ngaji geus telok diparentah datang kana waktu nader ngaji tak kakarak lamun boga anak geus ngeuh incu geus ngeuh beres tak kewajiban indung bapana tah ngalen keneh mah anakna atau incuna terus bae teureun kawajibanana sapoe lain sakali terus we terus jol dohor der pagahan titah salat jol asar der titah salat maghrib der isya der subuh der gitu bahkan sanajan walau sunatan tadi tes jan salat sunah tahajud ge der titah ta anak incu gitu hari incu jeung anak daek tahajud dari pakolotna kalah ngaringkuk bae lumayan bae menang-menang ganjaran marentah itu. Jadi dugikeun ka ngeuh aing geus ngeuh mah geus pinter geus ngeuh teu ngantik dipagahan teu ngantik dititah kakarak habislah tah kewajiban indung bapa atas anakna bapa kolot indung kolot atas incu pan meureun anak urang teh atau incu urang sok belajar butuh biayanya ka pasantren butuh biaya mun ngaji di kampung teh mah kanggo urunan jeung sajabina meuli kitabna meuli Qur'anna sajabina alat-alat belajar wae gitu di mana eta biayana wa ujratu ta'limihi dalika kal Qur'an wal adab bimalihi ari biaya belajarna anak dalika belajar tentang syariat anu zahir gitu seperti belajar maca Quran, belajar adab jeung sajabina mun butuh biaya maka eta biayana pi malihi tina harta manehna sugan manehna boga hibat tinu sejen atawa umpamana nya aya infak tinu sejen borora ngaran anak teh pandahar nginum ti kolot pake sumawana ti kolot kumalamun kitu suma ala abihi kakara kawajibanana ka indung bapana ari anak teu bogana naon mah ka indung ka bapana heula bapana tah wajib ngabiayaan jadi ulah indungna bapana heula diperdih bapana kudu ngamodalan anak mah santren ngamodalan anak keur belajar kitabna tah umpamana butuh urunana lah biaya makan minumna sandangna tah jeung sajabina bapana kewajiban
kumaha bapana mah eueuh daya penghasilan sakali molor bae paling ngadungkukan kanjut kontol bae nu gawe mah pamajikanana bae nu dagang teh nu ieu jeung nu itu teh pamajikan bae nu dikekeuseuh bapana mah mana horeng penghasilan sama sakali boro-boro jeung anak jeung pamajikan keur manehna ge paribasa aya dewe dewe suma ala umihi kakarak indungna nu ngabiayaan tah eta mah bapana geus sama sekali teu bisa kakarak indungna. Tambihun ieu hiji pepeling parantos nyebut Imam Sam'ani kumaha cenah lamun kieu eta Ki Jaid boga anakna leutik keneh can baleg tapi geus dikawinkeun ka si Ahmad anakna ngaranna Nyi Hindun budak keneh ta can baleg dikawinkeun ka si Ahmad. Nah eta lakawajiban magahan kemudian marentah saha eta apakah si Ahmad anu jadi salakina atawa indung bapana keneh. Menurut pendapat Imam Sam'ani mah bijaujatin sogiratin dati abawain dina pamajikan leutik keneh boga indung bapa si Hindun contohna. Nah anak si Jaid boga salaki ka si Ahmad inna wujuba mamaro sa'nyana kawajiban ma nitah wudu belajar wudu nitah salat berajal salat gitu jeung sajabi-sajabina termasuk tadi titah make siwak alaihi ma eta kawajiban indung bapa nah heula sanajan geus rumah tangga bongan leutik keneh cek Imam Sam'ani mah mun can baleg mah kawajiban indung bapana keneh sagalana. Kumaha lamun indung jeung bapana geus teu aya pakolot geus teu aya pazawju kakarak salakina nu kawajiban gitu nya lamun nyaritakeun masalah wajib eta si Hindun pan geus rumah tangga jeung si Jae jeung si Ahmad di mana usia 7 tahun maka wajib diparentahkeun salatna ku indung jeung bapana salajan geus boga salaki. Nah itu pas di usia 10 tahun tacan balik keneh padahal geus rumah tangga tah eta kawajiban nitah salatna sami ka indung bapana keneh mun teh geus dititah ninggalkeun salat keneh wae maka eta wajib ka indung bapana eta si Hindun pamajikan si Ahmad pek-prek ku indung bapana beunang digebug ku indung bapana cek Imam Sam'ani mah wabihi berdasarkan beunang wajib digebug ku indung bapana mun pamajikanana masih leutik keneh. Nah kakarak 10 tahun teh can baleg kumaha lamun ieu geus gede tobangka geus baleg kumaha tah walau pil kabirati kama soroha Jamalul Islam Al-Bazzari sanajan eta si Ahmad mun teh boga pamajikan ka si Hindun si Hinduna geus gede teh artina geus baleg eta tetep cek pendapat Syekh Jamalul Islam Al-Bazzari mah kawajiban ka indung jeung ka bapana magahan jeung nitah mun ninggal salat maka wajib ku indung bapana dipek-prek ka dinya gitu. Mun aya indung bapana mun geus teu aya kakarak salakina gitu eta jadi tacan wakat turun ka salaki heulanan cek pendapat dua jalmi mah Imam Sam'ani jeung Syekh Jamalul Islam Al-Bazzari tetep bae indung bapana heula
budak leutik tah atawa geus dewasa tah si hinduna geus boga salaki atau keur boga salaki eta tetep indung bapana heula. Wajib nitahna mun teu daek salat keneh bae maka wajib dipek-prekna. Mun awe indung bapa kakara ka salaki. Qala syekhuna ngandika guru urang sadaya Ibnu Hajar. Cek syekhuna cek Ibnu Hajar wa huwa dhahirun ilam yakhsha nusujan. Nah, wa huwa pendapat Syekh Jamalul Islam Al-Bazari wajib ka indung bapana mekprek anakna nu ke rumah tangga nu teu daek salat lamun geus baleg geus gede eta teh jelas pendapatna ngeun syaratna ilam yaksha nusujan lamun moal bahan nusuz moal bahan ngabangkang ku gara-gara dikebug ku indung bapa anak kunaon jadi nusuz ka salaki malikanana umpamana ulah bahan kitu mah bahan pelampias ka salaki mah jadi nganusuz. Cek syekhuna mah lamun moal bahan nusuz mah prek-prek ku indung jeung ku bapana kadinya. Mun taya indung bapana kara ku salakina tah ku salakina ge lamun moal bahan ngabangkang prek-prek ge lamun bahan ngabangkang mah ulah kudu dipek-prek mah ulah. Watlaqo az-Zarkasi anadba beda pendapat Imam Zarkasi. Cek Imam Zarkasi mah mutlak ngeun hukumna sunah mekprekna sunah mekprekna mutlak teh kumaha wajah mutlakon khosiyan nusujan amla naku gara-gara dipek-prek bahana nusuz atawa henteu bahan nusuz eta nalika ninggalkeun salat 5 waktu di usia geus dewasa ku indung jeung ku bapa na selain salakina maka indung bapa eta hanya sakadar sunah nitah jeung mekprekna rek nusuz tah teu nusuz tah ku gara-gara dipek-prek teh ngan hanya sakadar sunah cek Zarkasi mah kitu para sadari. Ai Ibnu Hajar mah tetep bae nuturkeun pendapat Jamalul Islam Al-Bazar ngahukuman wajib pek-prek si anakna nu ke rumah tangga teu daek salat lamun moal bahan nusuz tapi lamun bahan nusuz mah ulah dipek-prek cukup mungkin ku dipagahan ku omongan bae wa awal wajibin wallahu a'lam bissawab.